wabarakatuh. Melak jati sisi lewung di Banjuran make cai bisi ayah numalawun cobian sekali day. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, alhamdulillahilladzi ahalan nikah wa nadaba ilaihi wa harroma syifah. Ashadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa ashadu anna sayyidana muhammadan abduhu wa rasuluhu alladzi la nabiyya ba'dah. Amma ba'du fa ya ayyuhal hadirun al muslimun ittaqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa qala ta'ala fi kitabihi al-karim wa huwa asdaqul qailin a'udhu billahi as-sami'il 'alim minash shaytanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanalladzi khalaqal azwaja kullaha mimma tumbitul ardu wa min anfusihim wa min anfusihim wa mimma la ya'lamun. Wa qala nabiyyu sallallahu alaihi wasallam inna min haqqil waladi liwalidihi thalathatu asya'a ayyu sina ismahu idza wulida wa yu'allimahu alkitaba idza aqala wa yuzawwizahu bila balagha. Sadaqallahul azim wa sadaqa rasuluhun nabiyyul habibul karim wa nahnu ala dhalika minasyahidin wa syakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Puji kali syukur mangga urang sesarengan banjatkeun kadat Allah nu maha luhur. Zat Allah rubun gubur rahmat kali kawulujengan mudah-mudahan sapapaosna lungsur lengsar mucur-mucur ka panutan alam junjungan alam Nabi Agung Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kepada kulawargina para sahabatna tabiin kali tabiatna uga sadaya umatna nutuh lepatu turut tumut kana ajaran mantena ila yaumil akhir amin ya robbal alamin. Para sepuh warga sadayana atuh utamina para tamu rombongan calon panganten pameget di Bali Turki turunan kidul ti dieu anu kalintang payus kusim kuring dipihormat. Mudah-mudahan atuh ngalanggungan tepangna urang sadaya bari teu pati sidi da dibungkus masih kuring mangahaja teu ngage masker ceuk bilih tepang ke Bali Kidul ti Sukaayu ti Bali mana keres Sukaayu sukyo bila ngalanggung teh ka Sukaayu wah tuh cenah bareng nu kamari nambi gitu. Mana si mungkring ngahaja teh dibungkus tapi ibu mah bapak nu ti Bali Kidul si mungkring teh Bali Sidi. Nah dia teh aya untungna di masker teh sok sanajan kurang rek ini kawanangan moal olok lipstik cukup dari maskeran. Utamina seperkawis atau simkuri ngawili jengken sumping ka para tatamu anu paratos kresa rumpahen jajab tuang putra kadiri. Utamina ngahaturken mangrebu-rebu nuhun laksa ketika bingahan nanging panginten utamina ulah kirang-kirang ngahapunten panampianna sakieu buktosna teh sasuai sareng bahasa tamu ari ngaran-ngaran tamu teh kedah ditata kedah dijamu
penataan sakieu buktosna jamuanna ge teu acan aya. Domba pangeunteun data acan dibuncit. Wayahna we. Cai ge asana teu teu acan aya cai-cai acan. Cau nembe nu kadeuleu unggul. Katingali cau nama ngan eta mah nembe tiasa ditingali. Teu acan diungkopkeun. Utamina simbuin seberkawis ngatur genuhun karena kasumpinganana siapun tenan usaha geng-agengna wirehing dinapanampianna sakia buktosna sepuh wargi sadayana nusami-sami dimulyakin ka Allah subhanahu wa ta'ala simkuring muasir anu dipisangap utamina naun rupi anu kasanakin tadi kuti atas nami sepuh na calon pamanten pamanget buktosna kula wargi A. Agus insya Allah di awal dugikan ke akhir bakal ditampi dugikan ke cek pariposna dipasrahkan tadi terpengintet ku keresana minangka kesepuhan di calon pengantin pamegat mangga cenanyakan tiluhur saibas ketuk dihanap saibas sapatu di tengah-tengah saageung moto kadang hipu kawas tahu, kadang gelas kawas batu, nukitu mah kebuki ibu-ibu. Jadi kita dipasrahkan sekal rupin. Atungkin Agus utamina bapak, sabah dah diakad tiga. Badainya ngakin sadagala rupin angka, Agus diluhur sahibas diung dihanap, sahibas selap diungkung. Di tengah-tengah saageung Surabi Bandung. Mangga eta manyanakeun kin sabada di akadan ayeuna mah ditampi we sanes kantana naon rupi nu dibantung utamina itu bukan harapan lain ngaharepkeun jingjing kalih bawahna utamina ku jogrog pangantena ge tos alhamdulillah dugikeun ka hareos bojong pun anak mah da kawit nama satacan sumping na calon pengantin pamengket mah ih cek bari posna wengi tegeresa kulem siang dehoyong tua emut weka Agus bilik dina waktos nante sumping nanteki wungkul murna harinya hari ringan di pamandian te ayat dei nuka bayangkan iwal teu kitu wungkul boy ayeuna tos nyumping alhamdulillah insyaallah ditampi sanes kantenna dan teu seueur bisa disuhunkeun pun anak mah utamina mah nyandak nu panjang buleut eta we panjang beureun panjang cita-citana buleut geus buleut itikadna gede geus gede wawanena panjang buleut bari gede rumah tangi mah eta utamina mah panjang panjang pangharepan buleut geus buleut patekadna gede geus gede wawani geus gede kawanen di mana rumah tangi keun mas alih rizki mah engke geura diatur ku Allah Subhanahu wa taala kadang kawis ayeuna teu acan mangih pakasaban saha nu unina mungkin tes rumah-rumah tangi digampilkan bagus ya Allah sepuh mahukur jiadah biduha doa biduha mudah-mudahan ataupun anak kalih tuang putra rumah tangi nasib saya kalau berkulawati anu sakinah mawadah warohmah amin ya robbal alamin rupina ibu masir di sebelah sahur insya Allah ditampi seneskan tenang mubimuk ngedanina rumah tangi nah sing aya dina karidoan Allah Subhanahu wa taala saninten buah saninten diisal di parapatan apunten simkuring apunten tangkes seueur kalopatan akhiru kalam wallahu muwaffiq ila aqwamil thoriq wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.